Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Alhamdulillahilladzi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitaufiqihi wa hidayatihi yartaji'ud dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka mir rasulin illa liyuta'a bi idznillah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itsu liutamima ma kana. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Allahumma sholli ala Muhammad. Teu nyangka di Bali teh loba orang Sunda. Saya mah teu asa di Bali, pentingnya asa di Soreang we. Aslina wani diriungkeun. Sugan teh moal pikieun asa teh ka Bali, hareudangna sarua. Ngomongna nu ngomong Bali. Makanya pepatah mengatakan di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Qadarullah, daun lagrag hiji tina hiji tangka nu leubeut ku daun yang lebat dengan daun satu pohon. Ketika ada satu daun jatuh, Allah tahu kering dan basahnya. Tak menyangka saya malam ini ada di komunitas Sunda. Sunda teh susunan dasar nya. Ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua. Allahu Akbar. Kudu ngawarnaan. Mun hirup tong kagok tapi tong ngagokan. Teu naon singan? Teu aya nu anyar, aya nu anyar. Teu naon tapi teu naon ngan yakin moal naon-naon. Mata ka mana wae kudu mawa akhlak. Kamari abdi ka Batam, orang Sunda di ditu ge. Nah ieu Sunda ieu rajin pisan nyeun jelema. Saya selalu statistik. Sabaraha tahun Kang di Bali? Nu 12 tahun, nu 20 tahun. Budak nu sabaraha opat. Kitu we gawena teh. Jika ustad usaha tara anak deres. Da gawena di sasarung sekali nangtung ngaburusut. Alhamdulillah nuhun diulang ka Bali ya. Bali nu Allah, Bandung nu Allah, Mekah nu Allah, Madinah nu Allah. Doakeun nu hadir wengi ieu sing umroh tahun ayeuna amin. Teu aya nu teu mungkin. Abdi wae teu ngimpi-ngimpi bakal ka Bali. Penting ieu qadarullah. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Mun Allah geus berkehendak, saha nu rek ngahalangan. La mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'udal jad minkal jad. Cunuk waktu ningang pangsa, takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Nya, jual ngariung kieu. Ye, ngariungkeun jelema teh pagawean enteng, gampang keneh ngariungkeun korong. Sok nu ngorong mah sok diriungkeun heula tara langsung dipiceun nya. Sok ngaku lah. Sok mun ngorong mah kabeh ge pake wirid heula, subhanallah. Jeung sajorok-jorokna nu sok ngorong pasti nyimpen korong mah apik mun dari kolong meja, teh sarua sararea ge, rek pejabat rek rakyat. Tawa di kolong kursi. Matak mun orang Sunda nu aya di Bali teu duduluran, teu ngariung, teu boga bamus, aduh sing era ku kaleng hongguan. Kaleng hongguan ge sataun sakali masuk ngariung jeung monde jeung salakina. Anakna teh lain 2 3 jeung nisin. Bibi-bibina susu capnona teh era ku kaleng orang Sunda. Cik ngariung atuh. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpullah dalam satu frekuensi seperti ini, nanti Allah bahagiakan. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyumlah. Saat tersenyum Allah bahagiakan. Riweuh orang Sunda nu aya di Bali mah, kumaha riweuhna Ustaz? Hayang seuri wae neng arisan cair. Leung mun nomerna deet, mun jauh rek baru susah umur-umur, bang kenu we batur mah geus boga bang naon, ieu mah karek boga bang kenu we. Rek kitu wae hirup teh. Untung diutus Rasul. Rasul ngajarkeun nu tadi ceuk Pak MC. Ceuk Pak Bamus. Kahadean.
teh nu paling sakti di dunia teh ngaran makhlukna kahadean. Abdi orang Garut Pak, di Samarang. Mun balik ka lembur aya nagreg, eta teh gunung dikerok ku beko mah. Pake tatarucingan ka santri. Cik, bro, teh bray. Nu pangguatna di dunya naon? Gunung, tong disalahkeun, bising bener, tapi yang lain eta dimaksud sakuat-kuatna gunung eleh ku beko. Berarti nu kuat mah besi. Al-Hadid aya suratna, surat besi. Tapi sajago-jagona besi keur melak cangkeng, ningali seuneu mah melendoy bray. Cenah ka seuneu mah. Ku seuneu mah dibentuk atuh jadi bedog, jadi kampak, jadi samurai. Berarti seuneu nu jago, si jago merah melalap Jakarta kalah. Sajago-jagona seuneu elehna kunaon tah? Ku cai mamang Aceh ge diletak. Pemutihan, awas di deket pantai, tong maksiat yang diletak ku cai. Berarti cai nu jago, tapi sajago-jagona cai elehna ku angin. Kuduna cai teh turunna kalau hujan tuh besar, tapi dipecahkan sama angin. Maka hati-hati dengan angin kalau sudah berkolaborasi dengan cai jadi tsunami. Yang rata-rata badai mah ngaranna awewe. Di Amerika ada Rita, ada Karenina. Kenapa perempuan diibaratkan badai? Kadang perempuan jadi badai rumah tangga. Ya. Tapi sajago-jagona angin elehna ku sahajik ku tukang sate. Kita gawe ngasakeun sate arulin wae sia teh. Nepi ka asak sate. Mentak sok aya sate babadug kana mobil. Bau sate dibawa ku angin. Sajago-jagona jelema. Nah, tukang sate teh jelema. Elehna kunaon? Ku tunduh, Bro. Tah rek dicirian teh ngajina rek ngaji naon ya? Jauh-jauh ti Bandung ka dia di Onang rek naon ya? Rek ngaji brut. Hahaha popotoan. Teu bosen ti orok dipopoto. Anyar ngajuru foto akte dipoto KTP dipoto surat nikah dipoto ayeuna dipoto keur Yasin ayeuna. Teu naon sih kan? Mun teh nyaho tong nyanyahoanan. Komo ibu-ibu mun dipoto teh ngelel. Naon dagang letah online? Teu ngelel hungkul dengdek. Harap dimaklumi, harap arif dan bijaksana kalau ibu-ibu berfoto miring kepalanya itu teh sing yakin, sing ngarti perempuan teh butuh sandaran. Tapi Bu, kalau sudah tidak ada tempat untuk bersandar berupa bahu, masih luas bumi untuk bersujud. Berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Tulis jang quotes by Ustaz Ee. Berarti jelema nu jago eleh ku tunduh mah. Aslina aderei pernah ngilu kajian melendoy bray. Ku tunduh mah ningali Ustaz antara ada dan tiada. Komo di kipasan ge mah tunduh ngajen. Nepi ka nyerep kana kerah. Nya ada molor ngacai. Oh rek ngaji brut rek ngaji har. Ukur ngaji jerig muru Ustaz Epi keur aya di Bali ramena Instagram. Loba nu apaleun ka Al Makmur keren. Awas. Ieu makmur ngaranna kudu makmur. Ulah ngaran hungkul. Loba nu ngamakmurkeun masjid tapi teu saeutik nu makmur di masjid. Kumaha makmur di masjid sugan teh salat ngiring ngecas. Ngecas yang syariah. Masih masuk ngesian kenceleng ngilu kiih ke masjid teh. Da di terminal mah geus 2000. Ngising 3000. Mun kiih jeung ngising teh goceng. Kamari ngising hungkul angger ditagihna mah 5000. Nah asa dan ngising mah pasti kiih cenah apaleun. Faina tadhabun rekamarana iya. Awas masjid ukur ngaran Al Makmur ai subuh pinuh ku angin. Pemainna ngan 2 jajar, 2 dijajar-jajar. Dari senior hungkul. Pemain lama. Cik adan subuh teh ku budak ngora. Ganti atuh nuansa teh. Ame semangat nu ka masjid teh adan ku aki-aki. Allahu Akbar. Allahu Somad dan geus pi. Aing mah ngagajlig lirikna Ulah sampai kejadian di Bali mah ngerakeun Islam naon eta. Aya nu panjang napas pohon. Asyhadu an la ilaha illallah wa akbar.
Nah dan teh ponok-ponok teuing. Ruaseun nu ada. Tenggelam dalam nada alah. Ye. Nu pangkuatna di dunya mah jelema, tapi jelema eleh ku tunduh. Matak hati-hati mun geus tunduh, slipkeun moal alright, sarekeun moal balik. Di jalan tol ge tunduh. Aya tulisan kalau ngantuk tidur dulu ngalenyap nabrak. Geus tunduh mah sarekeun we. Ya, tapi rek sarena Islam aya carana, Pak. Make doa wudu heula sunnah mah. Nyusun ngeunah. Wudu wajibna keur salat, sunnahna keur sare. Rek sapatemon mau berhubungan suami istri wudu heula. Ame budakna teu baong, dah kapanggih we. Mun urang boga budak baong, seuseuh teh beungeut. Nyieunna wudu heula teh. Rurusuhan ka mana tuh gaya? Kalem we. Balem bawa kalem. Jempling jempet tapi eling. Karena bisa jadi itu tidur terakhir. Tergambar dari bacaan tidur. Bismikallahumma ahya wa bismika. Teh maulid teh keur ngajarkeun eta. Rasul diutus teh keur naon? Keur ngajarkeun nu kararitu, tong dianggap enteng. Saya suka terlibat di pemerintahan Bandung, Jawa Barat. Mun audisi pemimpin, Ustaz Epi nanyana sok aneh-aneh ka calon pemimpin nu rek naik teh. Cik cenah Ustaz, pertanyaan ti Ustaz naon ya? Keur balon bakal calon. Sok ditanya teh nyeleneh-nyeleneh, apa tuh doa asup ka WC? Loba saya pejabat tak apa doa asup ka WC, palingan mimpinna juga toilet atuh. Kabeureuyan mah tara ku cucuk muning ku tulang pedas. Kamari saya jeung RK Ridwan Kamil. Ya. Awas kabeureuyan mah ku cucuk muning lain ku tulang pedas, ku anu leutik. Bahaya. Islam selamat, iman aman, kunaon diutus Rasul, wa ma arsana kami rasulin illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsana kami rasulin di ayat nu lain illa liyuta'a bi idnillah. Diutusna Rasul teh keur mikanyaah ka saha wae nu aya hareupeun. Nanya kanu ngewa, mere kanu koret sanggup teu tinu muludan ayeuna. Hayu urang mah aya nu ngewa, pika ngewa deui jadi lemur baeud atuh. Jadi lemur zaman dun. Ayo Rasul pas ka masjid di Ciduhan, Malik Ciduhan teh. Tah ning apa? Tareh nu eta. Tah mun urang iman ka Rasulullah ku peringatan Hari Besar Islam PHBI cik amanah naon. Tadi betul, jangan seremonial saja. Sami'na wa ata'na, tiap menang emu amalkeun. Dan di dunia mah moal salilana. Minaz zulumati ilan nur tadi dicek ayatna, dikaluarkeun tinu poek kanu caang, lamun amal goreng kuburan teh poek. Teu percaya sok maot isukan perwakilan. Ke laporkeun bener poek. Moal caang lamun urang sok maca Quran, urang sok silaturahmi, tong ukur ngariung di Bali di kuburan ge ku Allah diriungkeun deui anu kesepian tapi sarua amal. Aslina saya hafal tina hadis Rasulullah. Kita silih tanyakeun jalma anu saprekuensi amalna keur hirup teh. Situ geus maot can ya Allah. Geus belah mana? Silih anjangan we biasa. Maka aina mutahabuna bi ruhillah, mana baheula nu silih pikanya dasarna ruh kami al-Islam bukan kesukuan. Anu ti Garut, anu ti Cianjur, anu ti Jumbrung tadi dipoto. Naon ieu parina ka Bali, Bandung geus heureun. Lain Ustaz hijrah we da aya ayatna hijrah mah mere kauntungan. Rasul teu betah di Mekah pindah ka Madinah dah teh keur dakwah. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Tok jadikeun moto Bamus Sunda di Bali. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi, satu bersatu bersaudara, ngahiji mau pahili papisah mau jadi dua, biar Bamus Sunda di Bali berkembang biak dan berkembang baik. Setuju? Naon we tema naon? Komo ngaji supaya ngahiji, lain ngaos mah kenapa ngaos? Kahartos karena dahareun jeung artos. Sabarahanya cenah mun ngundang Ustaz Epi ka Bali betriweuh atuh. Song-song we. Aya mah tong bicara amplop jeung urang mah balah. Ustaz Epi mah teu butuh amplop, eusin. Rek kitu wae hirup teh. Teu meunang ngajual ayat ku harga nu saeutik, mata ustaz teh bayar sing mahal. Ngahina agama. Nya tong riweuh. Ninja Hattori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. CATUR catur cik atuh tertib ulah riweuh. Fa aina tadhabun pertanyaan rek kamarana ieu. Ider-ideran jauh kieu.
lamun teu boga amal soleh, gunung eleh ku besi, besi eleh ku seuneu eleh ku cai, cai eleh ku angin, angin eleh ku jelema, jelema eleh ku tunduh, tunduh eleh ku sare, sare eleh ku maot. Berarti numpang jagona mah maot. Kulluman alaiha fan, kabeh bakal binasa. Kullu ajalli musamma, kabeh aya masa kadaluarsa jeung expire-na. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ta eta nu moal kajawab mah. Kapan, di mana, sedang apa? Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Maka di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Sok jarian amal soleh. Kunaon mun salat wajib, mun salat sunah kudu pindah biar bumi menjadi saksi atas pengabdian kita kepada Ilahi dimanapun kita berada. Maka yang panjang umur para rezeki. Man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa ayyun sa'alahu fi asari falyasir rahimah. Kudu kieu. Kudu loba ruang riung di neraang bari reang da sagedeung deui di ruang. Awas, da ukur ngariung mah korong ge ngariung. Ukur ngariung mah uyah ge ngariung, sireum ge ngariung. Ngan ngariung rek dibawa ka mana? Nu gapleh ge ngariung. Tapi silih ancam paehan sakuai, paehan sakuai. Nya jika nu catur hakan sakuai. Tang ngariung kieu mah satu bersatu bersaudara satu frekuensi. Karena ada ayatnya di Al-Baqarah. Wattaku, takutlah yauma, kepada satu hari lataji, yang dimana hari itu nafsun an nafsin, satu sama lain tidak bisa saling mempengaruhi. Seperti Ibrahim tu bisa nulungan bapana Azar, Nuh tu bisa nulungan anakna Kan'an, Lut tu bisa nulungan pamajikana, terus Asia tu bisa nulungan salakina. Awas, ukur sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, tapi di akhirat tu sajalur gara-gara tu akur. Maka kitab Islam namanya Al-Quran, Al-Quran tong pasea. Hayang maot keur pasea, tiga doma kalakuan teh. Keur kurban kamari mencit di dia, dipencit, baturana dipencit, anu can dipencit mah diadu, tanu we. Baturana geus ngagala lenceng, sia teh mah diadu we. Nu leuwih cileupeung lain diadu, ngamulan bawa jalu. Berarti doma LGBT eta. Rek kitu wae. Urang menjelema diutus Rasul teh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa Muhammad Rasulullah SAW masih disebut namanya, punya kebaikan, dan itu yang akan mengabadikan walaupun sudah wafat. Maka wajib mengingat kenapa Rasul diutus. Punten, muludan, maulid kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu bersih. Rasul pun bayi dulu, tah mun muludan mah lain memperingati Nabi, tapi memperingati kelahiran Muhammad yang belum jadi Nabi. Tapi jasana gede pisan. Diutus kernaon rahmatan lil alamin. Ka mana? Lain ka jelema hungkul. Ka sasatoan ge Nabi mah nya ah. Ayo urang mah kumaha ngaku umat Rasul ti kapungkur, aya cucunguk ngaliwat ditangkarakeun. Eueuh gawe peda ngaganguna salat. Cucunguk ngaliwat, awas ya nya. Setan mengentrep kanu naon we. Keur salat numpang kanu cucunguk. Mun sujud can init keneh ku aing tangkarakeun. Bener teh init sujud tangkarakeun. Eta salat bibir rame hate jempe otak pre, tapi ningalikeun eta we. Cucunguk kikituan. Mikirna ulah nepi ka cucunguk. Cucunguk teh boga keluarga. Boga anak, boga salaki. Kumaha mun rek ngajemput anakna sakola. Sementara kurang dianiaya. Daek boga pamajikan ditangkarakeun cucunguk. Sampai anakna di sekolahan ngobrol jeung satpamna cucunguk. Kamananya si mama? Di sisi lain indungna keur terdolimi nangkarak dina sajadah urang, bari keur salat masih bisa maksiat. Matak Islam atau weksa, api teliti, tidak bisa kita menzolimi diri, apalagi menzolimi orang lain. Ini haram tu zulman, kata Allah. Matak saya pergi ke Bali itu kearifannya luar biasa. Sopan orang Bali mah, tangkalnya di sampingan. Cik aya orang Islam atuh. Diajar arif mah ke orang Bali. Bener, ini masalah kearifan. Da puncak ilmu mah arif jeung bijaksana. Nah ini ngaku orang Islam tiba baheula, kiih di mana wae. Tangkal di kiihan moal ngalawan moal. Tapi pikiran eta nu hanapeun tangkal sa. Aya liang sireum, liang jangkrik, kumaha mun keur hajat ngawinkeun anakna. Pangantena palid. Jupa-jupana bahe. Wedding organizer-na hancur, hajatna baru hangseur.
Ya teh aya ayatna mata kudu ngaji ge walaisal insan ila masa'a hayang dikitukeun ke di akhirat. Karena pernah Nabi Sulaiman keur ngabrieul jeung pasukanana dicegat ku sireum pidato da Sulaiman mengartian bahasa sato. Awas malingir Sulaiman rek ngaliwat bisa nganu katinca. Itu masalah kearifan. Matak sok rek cicing di mana wae ge. Nu penting saroleh. Karena bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Di mana Ustaz dalilna surat 2 hiji Al-Anbiya 105. Maka di Bandung aya kajian gapleh, gaul tapi soleh, teu kudu pinter. Penting mah soleh, nu soleh mah pasti tapi nu pinter minum tolak angin. Aslina saya kan LP suka miskin datang nu palinter unggongan teu soleh jadi di penjara. Mending soleh mah diwarisi ku Allah ya Allah waduh. Assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Gitunya nah salat ge nya. Aya kitab Riyadus Sholihin. Sok rek cicing di mana wae ge asal soleh. Dulur kabeh abdi ka Kalimantan disambut ke orang Dayak. Jadi Rasulullah teu boga musuh, urusan batur ngamusuhan, kumaha si eta we da teu udunan. Rasul mah keur salat di tai ontaan ngalawan teu lain teu wani mun neungeul musuh sakali paeh. Dakwah itu mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul, menyayangi bukan menyaingi, mencinta bukan mencela, mendaki bukan mendengki. Menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Konon katanya orang Sunda di Bali itu hampir 20 ribuan lebih ya tercecer. Luar biasa ya teh. Berarti kaum muhajirin sing sopan kaum ansor. Tong kiih di mana wae? Ya mah kiih teh dijieun tulisan Epi Effendi. Kan menu geus mah geus. Apunten Ustaz, mikna kirang caket. Oh ya siap atuh. Nya poho deui we aing. Pak aing eta dabun rek kamarana ieu. Nepi ka ngedul ka masjid teh kunaon ya teh? Aing ngaku cinta ka Rasul, alus. Tapi Rasulna ngaku teh urang umatna. Sakali deui. Eunang ngaku umat Rasul mah, tapi ulah bertepuk sebelah tangan. Rasul ridhoeun teh di aku urang umatna. Amalana teu sarua. Subuh tunuh, duhur ripuh, asar hoream, magrib pabelit jeung dunia terbalik tiris. Isya hareudang, tahajud pagujud jeung selimut. Hayang asup surga. Apal kasus Adam baheulana di mana? Di surga. Nah diusir ka dunia ngalanggar. Sabaraha pelanggaran? Sapelanggaran. Urang hayang asup ka surga anakna, incuna. Sabaraha pelanggaran? Naon boga orang nyero? Boga kawauhan. Halo, seuseuh ta beungeut alah. Paingan gejed doana siga teh diijabah atuh da ngaku hungkul. Da iman malin pengakuan tasdikun biqalbi ngabenerkeun ku hate, iqrarun bilisan, Allahumma sholli ala Muhammad ngaku Rasul teh utusan Allah, tapi perilaku eta wa amalun bil arkan. Aya aturana ka WC nu kencah heula, ka masjid nu katuh heula. Tah eta fungsi Rasul diutus teh nyontohan nu karitu supaya hirup tertib. Teu boga musuh, damai, aman, selamat. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum Islam madina. Hari ini telah kusempurnakan agamamu dan telah kucukupkan nikmatku bagimu dan telah kurelakan Islam jadi agamaku. Disambut teh kurang teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah wa dzakarallahu katsira man amana billah wal yaumil akhir. Syarat iman ka Allah jeung ka akhir teh kudu daek nuturkeun rasul. Sok pelajari sunah-sunahna. Nah, silaturahmi teh di antara anu dipesankeun ku Nabi bagian tina sunnah kahirupan. Absus salam, sebarkan salam. Kemanapun dimanapun sedang apapun entrep di mana wae tong motong gendahan siga nyiruan lebah. Entrep di mana wae tong motong gendahan. Nyedotna nu amis-amis ngisingna wae madu. Bapak-bapak wani ngalawan ribuan nyiruan untuk mendapatkan madu. Tapi bapak-bapak teu wanieun mawa madu ka imah. Kusabab sieun.
Mending lawan nyiruan jeung lawan ibu-ibu mah. Matak tong bebeja ria rek kituan mah. Jumpling we. Da ka perizinan ge eueuh izin poligami mah. Sok ka perizinan setempat. Ka pelayanan satu atap. Eueuh. Da memang teu kudu izin. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Jawab atuh lain jumaahan. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Nya geus tong izin mun kapanggih minta maaf. Ai meja sukuna sabriji ya bisa nangtung. Mun rumah tangga yang nangtungnya kudu bisa opat. Daripada hiji pasea wae, ibu-ibu bakal dihanap. Bae da tudunan atuh. Ustaz Epi teh kasep ngan payu. Beda jeung orang Sunda di Bali, GGM ganteng-ganteng mubazir. Rek kitu ae mang. Oh buruh disunatan nya ngeunah nyunah mah nyusun ngeunah sunnah disusun supaya merenah tuk manina genah betah dina ibadah berat dina maksiat keun we batur ngewan da hijrah mah berat atuh ana DKM baheula diskotik karaoke masas mata ka Bali teh asa reunian aduh tapi ku hidayah mah jadi deket ka masjid. Tong ngarasa bisa, tong sombong, tong gede hulu bising tasub helm. Aya di masjid teh ku saha teh ku Allah. Dibere hidayah, dilembutkeun hate, diberesieun kanu maot kudu babekalan jiga uje. Baong baheulana. Fatajawwadu, tapi berbekal fa inna khairi jadi taqwa katakwaan kurasa sieun ka Allah, maka hijrah. My hijrah, my adventure. Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang aku ada di atas sajadah. Kalau dulu aku maksiat, sekarang aku taubat. Kalau dulu aku bejat, sekarang aku taat. Kalau dulu rasanya kalau lihat akhwat takwat pengen berikan mereka coklat. Tapi sekarang bukan, akunya sudah syariat. Siapapun akhwat yang memikat asal jangan lebih dari 4, tidak ku beri dia coklat, tapi ku beri dia seperangkat alat sholat. Nu ulama jinah. Aslina, cuman kan ngaran ibadah mana nu hampang. Ka masjid make gamis disebut karung lempang. Kamana budak penek mah make baju pamajikan. Alah. Make kopea disebut lurah. Dikupluk disebut tukang pila. Di Net TV make baju ieu disebut ahoker. Terus orang kudu make baju renang muslim. Maka lelah karena tidak lillah. Mengeluh karena tidak mengallah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Coba mulai mengikuti Rasul. Mun barang gawe inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahil alamin. Bae batu rek ngomong naon ge. Urang mah gawena karena Allah dititak wa Allah wa bidzalika umirtu. Mantak saya make kupluk ame teu loba dedengean. Sok geura mun nyandung hayang aman make kupluk. Carekan kuno kolot jempling. Carekan kuno ngora jempling. Daing na torek. Tete nya anu kaalaman mah nya nyandung teh pertama ribut nanti pertama 3 bulan. Kadituna mah insyaallah istiqomah we pasea. Piring pepes ukur salomari pertama mah kadituna mah teu pepes deui diganti ku piring plastik. Masakna tong bebeja. Tong termasuk orang yang sesat, balik teh kadinya deui, muter we. Coba memboga opat mah sapoe di dieu supaya sehat kana awakna ge. Ka ibu-ibuna ge nyehatkeun. Nyeuseuh teh ku teguh sorangan, nu hiji nyeuseuh, nu hiji ngabilas, nu hiji moekeun, nu hiji istrika, harampang teh. Nu berat mah ikhlasna. Matak bu, nu dihandap ya ibu-ibu ame harampang sok tuturkeun la ilaha illallah. Namun deket ditanya ibu-ibu ya, bu ai salaki milik rezeki bu. Rezekinya mau rezeki sedekahkeun atuh. Ngeunah nyunah mah, nyusun ngeunah, nyunah ka Rasul. La ilaha illallah, Al-Qur'an, Muhammad Rasulullah, as-sunnah.
Sah tak jadi Islam. Kami ngaji tapi prak-prakana jauh tinu diaji cek MC tadi cacakan Quran teh teka harti tapi ngeunah aya dibaca ngeunah-ngeunaheun mah. Ta Rasul teh jelema nu pangeunah-ngeunana teu boga musuh tapi aya nu ngamusuhan. Mentak sanggup teu tina peringatan hari besar lahirnya Nabi ayeuna akhlak rubah nanya kanu ngewa mere kanu koret sanggup teu? Rasul reka masjid di Ciduhan Malik nyeduhan teu? Tapi tempo-tempo anu nyeduhana gering pertanyaannya adalah siapa yang paling dulu menengok orang yang meludahi itu? Cik di Bali bisa tuh gitu orang Sundanya di Bali. Sekali deui. Rasul tiap reka masjid dalam satu kisah di riwayat hadis diludahi orang Yahudi ngapoe cerot. Tapi teu dibales lain teu boga ciduh, enggak penting. Tapi pas nu nyeduhana gering sanu pertama ngalongok. Rasul coba mun harita Nabi na Ustad Epi ciduhan pertama langsung mencorong janggung gede ngerehan poe kadua ciduhan deui moal kanebo poe katilu ngadenge nu nyeduhan gering dilongok jiga Rasul ditanya moal ditanya minimal ditanya lah teh nyeduhan kan janggung badag kunaon teh nyeduhan beak ciduhna butuh ciduh sabaraha tangki kunaon awak panas gering mangga mamam aya mau anu asup Islam ku Rasul mah didoakeun dilongok diusapan sampai manehna asup Islam tak eta dakwah teh merangkul bukan memukul mengajak bukan mengejek sanggup teu bamu Sunda ieu daerah geus dikuasai 20.000 tapi tujuanna rek dakwah sahade-hadena pagawean dakwah kenapa saya banting setir je dakwah ngeunah buruhna surga hijrah buruhna surga kamu mana jadi dulur ke Arab gratis tiap bulan doa si mamah dia mempengaruhi ridollah piridol walidain teh si mamah ngutuk orang jadi ustad mamah doakeunnya tapi sing jadi ustad gembeng budak baong doakeun jadi ustad mah nanti ngadoakeun Epi jadi presiden begang saya jadi presiden mah geus we jadi ustad Ustad mah mau meuli geura baju ge. Abdi tikupluk nepi ka sapatu kabeh merek Jajakaloh. Pamerek kabeh Pak Haji. All endorse, cowok ambassadors. Ya aslina bener kudu deket jeung Allah, ceuk Allah ibumu. Teh nu dipesankeun ku Nabi mah mau nyaritakeun indung ceurik da yatim atuh Nabi mah. Tapi nu boga indung cari leupeung. Ka tempat nu sangat punten kanu ngageugeuh di dieu. Airek init hijrah ke Bali terbebeja ka indung sok tapakuran geura bab indung Nabi paling menekankan bab ini kamu mau ikut jihad masih punya ibu urus saja ibu artinya keutamaannya luar biasa karena ibu malaikat tak bersayap yang ada sekitar kita Desember we jiga nu arenya hari ibu maruli kuota nyeun status I love you mom aku cinta padamu mah nya cek mamah teh mom you are my everything mah kau segalanya ku pret cek si mamah teh no mah kau segalanya ku nya segalana ku mama nyeuseuk ku mama nyaitan popoean ku mama mi hape budak ka mama mun rek arondangan nya segalanya mamah mah rek kitu wae aing ngaku umat Nabi epi kakolot tuh hormat rek sukses kumaha awas cicing di Bali bisa berkah bisa mudah rezeki itu teh kolot mah teu pernah eureun ngadoakeun di Bandung di mana-mana ya Allah sing hurip sing hirup budak abdi Robbi habli minas solihin tadi dibaca doana Robbi ja'alni muqimas shalah wa min durriyyati tadi ayat ya Allah anak abdi sing jadi ahli salat sing jadi ahli masjid kacai jadi salwi kadarat jadi saloga kacai daek susuci kadarat daek salat jeung lalaki mah kudu salatnya di masjid ulah udunan kana aduk kana kesik kana arloji kana jam paheula-heula keur masjid geus siana pambungbung naon merana atuh masjid jeung pasaran paheula-heula udunan ti abdi beusina ti abdi papana ku abdi ngelasna teu kudu mayar pas isukan loncing dibawa ka masjid ceuk DKM sanu kamari panggadena udunana ye keranda ye tah kahormatan bilih bade ngararisan kan pambungbung ya masjid 3 lantai cik saya mah yakin ke subuh bakal pinuh ya masjid. Tecekap ku amin datangan, amin unggul mah ngareun eta deui.
Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini, halo? Ka masjid mang the real man go to masjid. Pernah teh muludan ya Nabi diutus tulis Nabi pernah sholat wajibna di imah cik mentas riwayat doib ge bae sholat sunnah di imah duha tahajud wajib maka masjid bu lamun boga salaki sholatna di masjid di imah kene pada dekat ke masjid bere mu kena bu berarti dia cowok soleha kenaon ieu nyen masjid 3 lantai coba ukur pinuh ku jumaahan mah berarti Islam festival seminggu sekali we. Bali mah katang rada kuat aura spiritualna ya ngaji wae pinuh ki hareudang di Bandung mah ya aliran anyar Pak aliran salat duha make kunut tapi tong jadi fitnah tanya kunaon sia salat duha make kunut nah salat subuh kaberangan eta rada leuheung keneh eta mah aya deui anu salat Daud kamari salat ayeuna henteu aya deui nu kitu nya salat Daud ulah aya di Bali mah nya matak abdi mah dirawuh di pangku naon tujuanna supaya nyunah ka Nabi ulah muludan tiap tahun tapi efekna melidang ngedua matak budak pang dibawa ke masjid nu meta cina murota nu burger kieu cina tartil nu preman cina beriman Bandung sudah 1 juta anak muda kembali ke masjid Allahu Akbar dengan dakwah yang sederhana budak pang cina pengajian kan pang mah tuh gayana ge unik rancung calana merecet tato rimbil culi bolong rantai ngambai nya gawe ngelem cek polisi eta kriminal mutlak lain tabayun verifikasi kunaon eta ngelem teu kabeli oke jelly drink beres sanggup padang dialungkeun Pak mah mungkin di eundeungeunna mah da teuas berarti orang tuh kudu memberi solusi jangan mencari sensasi akhirnya kan leuleus satena kenging teh ameng ka bumi ulin mana teu make kuota curang Heureuh ngilu ayeuna kenging gitu engko bieu hayang ulin tapi diajak embung ka mana heula ka mana we atuh bayar ka mana heula teu naon lah Robin mah umah Batman we cenah Ai imah abi kan 3 lantai kieu. Lantai pertama masjid, lantai kedua madrasah, lantai handap imah. Parkiran di luhur, da sajajar jeung jalan. Nya kan dina tebing imah nalin beunghar na gawir 3 lantai. Dan di Bali gaya tanah lotnya. Pas mobil parkir hareupeun masjid, kumaha komen pertama barudak jalan mau ke masjid. Anjing masjid cenah. Caing teh masjid Baitus Syukur lain masjid Al Anjing. Naon dibawa ke masjid cenah. Rek diruqyah heuh dikeruk make uyah caing. Lain kitu mang kan tadi hayang ngilu dibawa riweuh maneh mah ganti baju tah geus bau kan sama loba baju urut tapi aralus keneh. Ganti baju geus bau. Terus mandi gerejuk tuh aya cihaneut, aya rokok aya kopi sok. Teu naon? Teu naon. Tak naon. Sok monok betang atungeuna wifi ngaberebet masjid abi make wifi Pak. Ame baretah baru teh di masjid minimal keur nga-internet ngong adan mah nya teu maturan salat aya nga-wifi. Itu cara proses. Aya dispenser, aya galon, aya mie naon bar sales-sales kitu baretah nungguan bari ngitung bonteng ngong adan mah nya teu maturan karena dalam Islam 1 + 1 bukan 2 tapi 27 na salat mah. Kan salat berjamaah mah ya batu. 4 saf, 5 saf. Jadi pinu sekali kajian bukan tablik akbar 5.000, 6.000 orang. Masjid ngaleutikan. Juara teh. Jadi sederhana Rasul mah rahmatan lil alamin. Tong ditingali latar belakang. Komo ningali Bali tadi pas datang. Masya Allah wuduna ge 3 kali urang. Di sini kamera nggak kuat lambaikan tangan. Uji nyali dakwah ka Bali mah. Atuh karek datang ti bandara geus edeuk moal. Gani ngareupeun ku teu sare ayeuna. Alah. Quran ge hafal sabaraha juz leungit bieu mah. Keur salat wal asri pabeulit jeung matini. Pecah konsentrasi, gagal fokus, ingat wae kana laleumpang. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun.
Ai aranjeun mah geus lila di dieu meureun biasa we ningali nu kitu teh. Ustad mah uji nyali atuh. Sampai atahiyat ge ngalamun atuh. Atahiyatulillah shalawatu wa salam. Assalamualaikum. Syada la ilaha illallah syada Muhammad Rasulullah hayalah shalah wa falah. Ai jadi komat coy. Nya. Matak Allahu Akbar. Jaga wudu di Bali mah geus jadikan Bali kota berwudu. Baru keleukan ditingali dosa teu ditingali kaciri beuntak karasa peureum kadeuleu akhirna peureum beuntak etana komen IG Ustad sing kuat cenah ka Bali mah insyaallah nya teu kuat urang itu nu kuat tapi insyaallah Ustad Ebi mah semua digoda setan. Komo di Bali mah setan geng itu ngagoda urang mah ngagoda si eta lebar tanaga tadi goda ge hidang. Maka fa idza quri'al Qur'an fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Rek ngaji wae Quran kudu tahun komo rek ngamalkeun hasil ngaji betul tidak? Maka saya salut ke Bamu Sunda yang ada di Bali jagoan kuatan nya asli narek guguru kumaha eta bisa kuat kieu di Bali kayak ngobrolnya umat bere jurusna orang kudu make kolor besi di dieu Allahu Akbar tapi dah tetep Bali nu Allah jangan mencerca kegelapan karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap betul aya alamat naon ieu urang diutus ka Bali nya titah ngaji jiga kieu aslina Rasul diutus ke Madinah teh haroream tapi ada tugas akhirnya Madinah hirup. Saya tadi di Instagram berdoa semoga satu ketika Bali menjadi kota hijrah amin menjadi kota hidayah amin menjadi kota seperti layaknya Madinah Al-Munawwarah bahwa Madinah jahiliyah sumpingan ku Nabi kondusif jadi kota tujuan wisata rohani maka salut Bali ada kajian bikinlah kajian rutin Bali Lautan Kajian BLK gayanya entong di masjid wae di Kute tablik akbar wanian urang asal di amplop saya kemarin baru Pak jadi setiap saya ceramah di dalam saya kan di Bandung Mac Community kemarin Mac Day ada 6.500 motor berkumpul di Secapa Bandung. Ayo kan ke Bandung mah seorang perempuan Katolik. Wah, tatona pino ngumudag. Rek naon ngumudag? Urang leuleumpangan jeung nu salib sangka misionaris. Yang asup Islam teh teu kuat Islam bukan urang bising maot isuk. Motivasina lalaki bisnis lain, pure we yang asup Islam. Stres duit loba pangabutuh eueuh cenah. Edan saing teh. Sok atuh buru sahadat. Dah hidayah mah kan. Entak saya berdoa Allahumma ya Allah nawir qulubana cahayai hati setiap kami binuri hidayatika dimanapun kami berada dengan cahaya hidayahmu kama nawartal ardo sebagai engkau mencahayai bumi ini binuri samsika dengan cahaya mataharimu rata jadi tinggal di dunia nu mana rata aku panon poe mah abadan selama-lamanya maka kudu jadi jalan hidayah aya maksud pasti kunaon orang Sunda area di Bali pasti keur ngatreatment ulah kitu wae da Bali teh geuningan lu eksotik subhanallah surganya Indonesia kakopong orang luar mah nanyakeun Indonesia teh belah manana Bali cenah bakat ku Bali terkenal beuki terkenal deui ku aya orang Sunda di Bali ku sarolehna orang Sun omatnya mi hape kabeh nu Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lain nu urang maka sing deket jeung Allah dulu Allah lagi Allah terus lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu Allah ada masalah tiada cuk rek kamarana ge cekolot urang teh nu penting mah maneh bener karena kekuatan yang paling kuat di dunia bukan gunung bukan besi bukan api bukan angin bukan manusia bukan kematian tapi kebaikan maka Nabi masih disebut namanya padahal teu pernah hadir teu pernah panggih tapi begitu ketika kita bersolawat tersentuh hati yang panggih jeung Nabi tah ieu amalanana teh kumuludan jadi kaungkap Nabi diutus teh keur dituturkeun naonna prilakuna innama buistu li utami mama karimal akhlak tah eta puncak akidah mah akhlak nya mantak geus we nu geus mah
anu bom we ku kahadean aya runtah hiji cokot anu rek mentas bentaskeun tanya heula tapina ulah abang geus ngaji jeung Ustaz Epi pas tabiku khairat jong ngejos we kaluar ti Al Makmur teh aya turis teu ditanya heula jawab pentaskeun we jabang geus kolot dipangku pentaskeun lain nganuhunkeun nah teu bilang thank you sia teh aing karek beres mentas tanya heula rek mentas moal mun edet pangmentaskeun jadi amal soleh urang mah rusuh bangsa urang mah tergesa-gesa anu make Harley nanya nu make Harley teh kana mobil urang boga Harley teh oh belum sombong emang nu boga Harley maneh hungkul goreng sangka we kana mobil kadua kitu boga Harley teh cileupeungnya ceuk urang teh kana mobil katilu kitu jebret di hareup nabrak tangkal kabeh nu tilu mobil seri mantang tong lagi sanes lagi bade naroskeun di mana remna berarti Harley menanginya mah rek nanyakeun rem kan kecepatan tinggi nah sia teh goreng sangka wae nyebut sombong aya deui geng motor di Bandung mah misalkan urut geng motor tong ditinggali leutikna cabakan mah gedean sarut geng motor sem nyusul R-King nyusul Ninja 2,5 atuh sakitnya tuh di sini wah aing diudag di wah aya di pom bensin motorna keur distandarkeun keluar sia tong ngebut daerah aing ieu sanes ngebut daripada enak motor berarti yang ngising karena Nabi Muhammad SAW memesankan kepada kita al-ajalatu minas syaiton ngaku umat Rasul mah tong tergesa-gesa dalam menyimpulkan bising itu nu bener tanya heula tabayyun fatabayyanu verifikasi kemari di Sumedang aya bus asup ka Cadas Pangeran tipiwan ngalaporkeun ada satu korban bis masuk ke jurang korbanna nganduaan karena terpeleset licinnya jalan dan arus mudik arus balik RCTI melaporkan korbannya satu bis cek tipiwan duaan cek RCTI habis ini mana anu bener tong lieur datangan ka Sumedang atuh ternyata dua-duana bener sabeusna ngaduaan keneh jeung supir nya jadi kumuludan ieu entong alergi ku perbeda karena perpecahan itu bukan dari perbedaan yang saya pelajari perbedaan mah jelema nu sarua sok dahar sarua geus parasmanan geus ngaji parasmanan ngisingna bareng teu tukang teh sarua ngisingna mah nya lahirna sarua jodohna teh sarua kenapa alergi dengan perbedaan wah nu sarua justru beda itu indah maka saya simpulkan perbedaan itu bukan penyebab perpecahan penyebab perpecahan mah bukan perbedaan pendapat tapi perbedaan pendapatan sia teh ceban urang goceng ngitung heula atuh nya sok satu bersatu bersaudara lamun bali hayang hirup jeung hurip dina kahadean perkuat silaturahmi perkuat persatuan dulur sadapur sasumur sakasur salemur sagubernur dulur salam satu jalur nya ame di akhirat menang pangampuran nu maha gopur karena sagedeung deui di kubur Dr. Os maot Olga Saputra wafat Jupe paeh Uje maot Susi si milikiti mati ayo urang iraha sabaraha deui giga kuota usia teh sabaraha deui tah sesa teh tomotah wae ngan ceuk nabi innamal a'malu bil khawatim amal mah kumaha unjung kumaha tuntung tukang roti maot katabrak kereta api roti kadet roti pisang roti suuk roti kacang roti dagang roti ngalewat karya kereta api jebret katubruk lakinu mautakum la ilaha illallah kewajiban urang mun aya ngaran sakarat talkinkeun la ilaha illallah kumaha ngomongna kantun roti kacang da ngapoe atuh wiridna roti suuk roti kacang roti awas di Bali ngapoe ningali orat ngapoe ningali nu maksiat teu nanaon nganaonan ngong adan ka masjid sugan we maot keur sujud maot keur ruku maot keur ngaji ngeunah ya maot keur kikituan aduh tera ku Allah Allahumma la ta'udhu sinatu wala naum long
Nu jadi maksiat tina maksiat teh lain maksiatna saha nu dimaksiatanana nganggap Allah lolong atuh urang mun keur urang maksiat teh. Ayo urang keur maksiat Allah apaleun teh. Nah sieun kana ku RT ku RW ku binmas. Teu ku Allah mah teu sieun. Tah eta nu jadi kenyat jadi kendali jadi ngerem teh GPRS gaspol rem saeutik rek kitu wae. Kan pertanyaanna kitu. Rencanakan kehidupan rek kitu wae, rencanakan kehidupan kitu, kuatkan iman takwa uhwah wae walau alam ea pae sasagedeung deui. Tak jaga wudu di Bali mah aslina. Jadi lebar rek cunihin teh geus wudu. Urusan itu Noel mah nya bonus eta mah lah. Nu lama urang cunihin nya berat, tapi kenapa kita diutus berkumpul di daerah yang kearifan lokalnya luar biasa, senyum aja. Maka kata Nabi, absus salam, sebarkan salam. Jangan sage, assalamualaikum brother. Orang di Arab, tuh bisa bahasa Arab ge, pede we. Syekh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Min aina anta? Min Indonesia. Ila aina? Ihdinas siratal mustaqim. Akrab we. Aya masalah? Oh, malah merek korma, merek parfum juga bieu. Dulur kabeh. Syekh, kul wallahu ahad, Allahu samad. Oh, berarti dulur. Senyum. Perlihatkan Islam yang arif, Islam yang akhlakul karimah, Islam yang sopan. Assalamualaikum. Yang pentaskeun. Perlu itu bagaimana Bali terkenalnya teh syariahnya. Setuju? Absus salam wa atimu to'am tong pedit sok kali-kali bagi dahareun ame nu di daharku maranehna teh tina kaikhlasan urang jadi hidayah. Maka sama ka budak pang bere dahar anu da raek salat ceuk pemerintahan Bandung mah tong dibere lah kena kitu deui lain mau apa tuker mun urangna ikhlas mah jadi jalan hidayah komo ka orang masjid mah mere dahareun jadi takbir jadi ruku jadi sujud. Paham ya? Jadi apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai. Yang eueun miskin gara-gara sedekah setiap detik berkah. Aslina unfik alaik mun saya terima kasih sudah diterima dikasih kumis dikurud kadon beak silet kumisna breng deui kadon beuki nganelan lain syakartum la aji tong pedit absus salam wa atimu ta'am wasilul arham silaturahmi we ka mana ge wasallu tanu pangberatna bilaili wan nasu niyam nangtung peting ngareng kenek hudang batur nyegrek kerek ti brasare nyenyak tidur kita bangun untuk tahajud. Lamun hayang sakelas jeung Rasul. Ke Rasul mah tahajud teh wajib. Ayo urang ngaku umat Rasul, tahajud mung, salat tara, zakat asa dibangsat, hayang ka surga. Naon boga orang jero, boga kawawuhan. Diusir sia ku nabina ge. Meunang ngaku umat Rasul tapi Rasulna ngaku teh urang umatna. Catatannya adalah hati-hati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Kullu nafsin da'iqatul maut. Kehidupan yang sungguhnya adalah setelah kematian. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi, besok dipindahkan secara paksa ke perut bumi. Hari ini makan dari apa yang tumbuh di punggung bumi, besok menjadi makanan makhluk bumi. Mau tidak mau. Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Hijrah ke Bali bisa investasi, nyimpen duit materi di bank yang kita kehendaki. Ketika sakit butuh operasi, beli darah untuk transfusi ke PMI, tapi bisa nggak beli nyawa? Bagaimanakah bila saatnya waktu terhenti tak kau sadari? Maka di mana bumi dipijak, di sana lagi dijunjung. Bumi akan menjadi saksi atas perbuatan kita. Maka bersilaturahmilah. Da panggih keur tawafnya jeung orang Majalaya hareupeun Ka'bah eta asa dulur pet kuhini satu. Kang di mana? Majalaya, panggih sama maktab. Urang di Bali, panggih jeung orang Sunda. Duh, hawana teh yang nraktir bakso 1000 ewang. Bakatku atoh. Aslina kabayang teh mun ke panggih di surga. Si Ustad baheula ngaji. Haina bener tad baheula nya mun teu ngariung silingetan pentingna agama, pentingna Allah, pentingna wawuh jeung Rasul. Moal aya tempat seindah ieu ngaranna surga bari eueuh ibadah engke mah. Tadi dia pentingna silaturahmi teh. Silman koto aka, sambungkan yang terputus denganmu. Dan ini anjuran Nabi. La yadkhulul jannata, tidak akan menggapai kebahagiaan mendapat surga yang didambakan
Qati'un, kalau engkau memutuskan naon? Yakni ikuti ar-rahim. Saya tugas Bamus Sunda jeung AMS ya, pembinana RK cenanya. Kayak ditadi RK ka dia. Rek dibawa ke mana? Ya gerakan. Yeun gerakan dakwah. Lain dahar di sawah dakwah teh. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid kan. Numbung nutup aurat kayak dibungkus ku boe. Numbung ke masjid asa ngaku Islam di ke masjidkeun. Karunyangeun DKM ge. Pada DKM punten ngiringan netepan jenazah. DKM apa sih mah tara salat. Nya ulah sok bae ulah tengah saanting sekali seumur hidup. Langsung kita jadi imam bari ngagoler. Waduh. Tak imam salat jenazah mah nya jenazah itu sendiri mantap teu make ruku jeung sujud. Da imam lagi teu ruku jeung sujud. Itu hikmah. Maka fa'ina tadhabun mereka marana ya. Untung aya acara PHBI ya. Jadi hirup teh keur maot. Hirup teh keur maot keur hirup. Orang ngadongeng. Cing bener ngajawab teh ya. Hirup teh keur maot keur hirup. Oh, dua pendapat ya. Keur hirup keur maot. Urang beresan dua nana. Mun hirup keur maot, domba ge dahar jukut keur maot. Hayam dahar huut keur maot. Maotna ukur bilatungan. Pertanggungjawaban. Tapi mau orang dahar domba jeung hayam kudu make doa, berarti hirup teh keur hirup sok sanajan melampaui maut. Maka bikin hidup lebih hidup. Karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha hidup. Kalaupun harus mati itu jalan hidup. Maka yang mati itu hidup. Contoh jamur kuping hirupna tinu naon? Tinu hirup tinu paeh. Kan ibu-ibu ge sok ngambek. Meni paeh wae. Kan paling membingungkan Hawa mah. Ya ibu-ibu, aya pasal KDRT kekerasan dalam rumah tangga. Embung dikerasan, tapi mun teu keras ngambeknya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Nah mengingkari kematian pada itu teh awal kehidupan asana eueuh diayakeun dieuweuhkeun diayakeun. Hitung-tungna ayat di kehidupan yang lain. Ada satu ayat, jangan kau menyangka orang yang mati di jalan Allah itu wafat. Mereka hidup, lebih mulia. Maka hirup teh keur hirup. Lain keur maot. Tamun hayam dahar huut, domba dahar jukut eta keur maot. Da ukur bilatungan, lamun urang mah dahar hayam dahar domba keur hirup. Aya balitungan, paham ya? Misqala darratin dihitung. Maka perlu kajian seperti ini teh. Keur naon? Keur bekal hirup saenggeus maot. Nu nyaangan kubur teh bacaan Quran, anu ngalegakeun kubur teh silaturahmi. Dua we heula. Kaseke panjang, jalan ka Pacet. Mari panjang-panjang sieun kaburu macet. Samemeh ditutup, aya pernyataan, ada pertanyaan. Silakan Pak MC, bila anu bade naros tiluan lah. Mengpeung panggih obat rindu. Di luar tema atau di dalam tema boleh. Ya desip ya, berdak hijrah di ya. Sok. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Di mana Kang? Di Asli Pangandaran. Asli Pangandaran. Tinggal di Sukawati. Sudah berapa lama di sini? Alhamdulillah jalan 3 tahunan. Sudah menikah? Belum. Nah. Rek itu wae. Wah buruh di sunatan. Sok atuh rek nanya naon? Di Pangandaran enggak dia ngojay? Dok, mau nanya apa namanya? Kata Ustaz kan tadi di sini termasuknya banyak maksiat-maksiat itu. Ukuran saya ya. Nah, Ngerasa nggak? menurut saya saya baru belajar hijrah. Jadi kiat-kiat cara menjaga pandangan itu bagaimana? Sama satu lagi, doakan untuk para jomblo supaya cepat menikah. Siap. Amin. Kumaha cicing di nu suasana kieu urang geus hijrah ya, biar hijrahnya istiqomah begitu ya. Ingat mati, jaga wudu, tundukkan pandangan. Da bingung atuh di Bali mah, urang sare di lantai 5, tunduk anggar di handap aya. Bukan itu yang pandangan hati. Make agama sakali mah teu naon, nu kadua kali maksiat maka sakali dilakeun. Seseleket wae.
Allahumma inni a'udzubika min nafsil la tasba. Rasul berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Buka lingkungan, gabung jeung Bamus. Sering adain pengajian. Jam terbangnya dipadatkan untuk baca Quran. Kalau tidak bisa semua, sebagian. Life is a process. Process for progress, don't protest. Oh, ujuk-ujuk langsung jadi malaikat mau. Proses mang. Cuman konsepnya tahu nggak? Ini ada pelajaran. Kita pakai ali emas, cincin. Ker omeh lagrakan WC. Emas lain. Sekali deh. Kita pakai cincin emas, lagi cebok ke bawah air, lagrakan WC bersatu dengan kotoran kita, emas lain. Rek sakumaha balika ada anak bermental emas. Beriman itu tidak terikat ruang dan waktu. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Cuman ikhtiar untuk istiqomahnya bergabung di paguyuban. Anu frekuensi ngaji kayak gini. Makanya saya diundang ke sini berarti satu frekuensi. Nya, ente dugem ka dia teh kadon di masjid. Nya. Kok Allah diyaminna, dipisahna. Ya, sagunuk. Maka kalau memutarkan ikan di satu ember, aya jair, aya gurame, aya lukmas, putarkeun sing tarik, jair jeung jair, gurame jeung jair, emas jeung emas. Putaran bumi ini menuju akhir. Ya, kumaha milih lingkungan, maka kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu fitrah. Fa abawahu, kecuali lingkungannya. Nah, ini bersyukur di Bali ada peduli kajian. Saya berharap kalau di Bandung sudah pengajian biasa saja 6.000, 5.000 Pak, sudah tidak ada masjid yang sanggup menampung karena seminggu itu 3 kali kajian. Ustaz Hanan, Ustaz Rahman, saya. Kemarin hujan-hujan dia bergeming baru teh. Nah, siapa yang mau jadi pelopor? Jangan jadi pelopor di Bali. Kali-kali buka di lapangan terbuka. Sok sing wani minimal dipelopori oleh Bamus Sunda. Ini kebaikan, pastabikul khairat. Nah, kan ayatnya kebaikan yang tidak terorganisir itu akan dikalahkan sama kejahatan yang terorganisir, tapi dengan cara yang cantik, tidak menghakimi, mengilhami. Ya, diduetkeun atau bawa misalnya nanti grup nasid seperti ada teman saya Ray Nainbol kan sudah hijrah, Yuki Pasben berbagilah talk show diskusi bari akustik diharapkeun kute. Itu bakal banyak nu kabandring. Itu pola sebetulnya mah. Jadi gimana tip and trick buat istiqomah? Nya urang nah weh sing yakin ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Stay on the track, keep istiqomah. Ya, setuju tidak? Sip, doakeun nu kadua sing geura menang jodoh. Tapi biasanya mun ngajina karena Allah langsung menang oleh. Contoh, saya ngaji karena Allah, insya Allah. Saya minta cai itu, saya minta konsumsi itu sudah disediakan ku Allah. Mun karena Allah mah menang oleh. Jika keur macul manggih belut, cokotong. Aina pesimis Anda dengan jodoh. Saya tanya, Anda kesininya karena Allah? Karena Allah, insya Allah bakal menang oleh. Keur ngaji manggih opieun, opi tong. Opi. Keur ngaji manggih jodoh, cokotong. Tanya heula bogoheun teh main cokot wae. Karena suka cokot teh beuki pisan. Kumaha mun pamajikan batur? Tenang. Bangsa kita hancur karena kerusuhan. Tong rusuh teh. Ngadoa. Nih, hanya doa yang berubah takdir. Ya Allah, hadirkan untukku jodoh dari sisi pilihanmu. Nih, saya ngomong gitu kan. Hei Allah, bisa teh mere langsung? Awas jebut teh bisa. Berarti yang Allah lumpuh. Allah bisa nggak ngasih langsung? Jawab dari nyumaan. Ngobrol atau dari angkot. Allah bisa teh mere langsung? Cuman Anda pantas nggak diberi langsung? Tak eta masalahnya, maka pantaskan diri. Seseh banget, jaga wudhu. Right? Sip, oke. Next, Pak MC. Oke, tok, nu mana lah kumaha Pak MC. Tuh nu kotak-kotak, tuh nu deket lampu. Sok, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Rizky di Cilili. Cilili nggak dia nih. Bagi. Nya apa? Dia ngomong ke cepel. Sok ki rek naon ki dari Rizky mah ya di Bali atuh nya. Sekawin can. Teu naon ulama di luar angkasa. Sok, yang penting dari dalam perasaan. Rek naon ki? Pak Ustad, kalau mahar
ditambah surat itu ada hukumnya? Mahar surat naon ya? Quran. Soalnya surat tanah. Terus mahar naon? Mahar nikah? Kawin, mas kawin. Mas kawin. Nah mahar teh lain keur nikah hungkul. Cing jelas aing ngomong. Kan liu dihirohu kudu idhar. Bagaimana mahar nikah ditambah surat? Ya teu naon, tapi teu naonan. Berarti itu bonusna. Dari urang mah istilah unggul atuh. Saya nikah kepada si anu dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar kompan. Geura teu nyambungnya. Oh dibayar kompan atuh ya teh. Seperangkat alat sholat mah jeung masjidna. Orang seperangkat alat sholat teh sajadah we jeung mukena, jeung masjidna, jeung tempat wuduna. Saya banyak teman hafid justru maharnya teh ku bacaan Quran. Malah teu make duit, teu buka duit, bukanna bacaan Quran, berkah. Boleh, sabaraha juz rek dibikeunna. Nya surat naon? Nya asa perempuanna ridho komo dipentang. Kemarin saya lucu tuh di Tasik. Ustaz, ada niat ta'adud enggak? Maksudnya ibu boga anak cenah parawan keneh geulis. Baelah maharna ku Ar-Rahman we. Saya nolak karena teu apa Ar-Rahman. Ayo kudu jujurnya, ulah mah ngapakeun Ar-Rahman keur eta. Mbak, karena Allah. Oleh karena atau karena oleh-oleh? Barang siapa Allah tujuannya. Kalau diminta ya ladangan. Tapi jangan berbuat satu namanya hijrah. Innamal amalu binniyat. Amal tergantung niat. Fa in kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, lamun hijrahna ka Bali ti Bandung karena dunia bakal menang dunia, tapi itu menang Allah. Awim roatin atau karena perempuan yang dinikahinya. Ieu maca Quran teh keur mahar karena Allah. Dari penta Ustaz ladangan, tamu tong disanguan. Ya, gitu jadi boleh. Ya, oke. Next satu lagi. Sok kumaha MC we lah. Kurang ya janggotan. Sok asa teu di Bali ieu mah. Kumaha? Sok opatan lah. Paehan we urang. Sok mang buru keburu imsak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Dinar asal di Tasik. Aslina mun film Leonardo mah Titanic ieu mah ti Tasik. Sok kumaha mah? Aya deui orang Tasik. Ngalider jauh. Di luar rumah. Sok bae. Kan cenah lamun budak rada bamor wae di leutik bukan gede bamor wae nu kudu sugan bisi wae cenah can di akikahan. Oh ya. Nah, pertanyaan Nabi pernah aing ngadamu lamun akikah terdah umbe cenah teh ibu sapi. Apakah benar seperti itu atau kumaha gitu? Ai akikah mah ku domba. Oh, zaman Nabi akikah ku sapi. Nabi lain teu boga duit, parentahna ku domba. Nah, nembak akikah rada dilegaan. Hadis akikah mah nu sahih. Kullu gulamin rahinatun murtahinun dua redaksina teh. Bi aqiqatihi yauma sab'ihi wa yukhlaqu yasamma. Kalau anak lahir tergadai tebus ku akikah di hari ke-7. Aing ngaran ngagade mah ya tanggal tebus atuh. Aing geus lewat hari 7 mah rek mencit domah ya pek weh ngan ulah yang disebut akikah mencit biasa weh. Seperti kurban menang teu sameme salat Id mencitna. Cok sahar doma-doma aing surak carek menang ngan ulah yang disebut kurban. Tah eta ibadah teh terikat ruang dan waktu. Rek mencit mah mencit weh ulah udunan teu nyareknya sia teh. Aing mah domana 100. Kan stres duit loba pangabutuh eueuh. Nya. Tah ayeuna bab akikah. Akikah mah batasannya 7 hari. Geus 7 hari karek aya rezeki. Ka 14 hari pencit we ngan lain akikah, sedekah biasa we. Tong sok teu seleket. Aya deui di Bandung mah rek kurban pabeulit jeung akikah. Sad nitip cenah. Kela nitip naon kurban atuh sad. Sad tapi aya masalah. Si mamah teh nu ngalahirkeun urang. Bejana cek nini urang si mamah teh can diakikahan. Ayeuna si mamahna di mana geus maot. Nu maot diakikahan. Akikah mah keur nu hirup jeung keur budak lain keur kolot. Ieu aya loba budak ngakikahan kolot tibaralik deui wae. Punten ini hukum.
Akekah mah keur budak orok kewajiban kolot sunah muakad hari ke-7 lamun eueuh domana nya cukuran-cukuran sapaket atuh imah doma can aya budak teh gondrong we. Mun eta budak can dicukuran can aya domba nu marengahan alah. Tapi ka budakna jiga domba alah. Terus timbang buukna bikeun sedekahkeun. Jadi mun terus berengaran nu alus eta etika dina akikah secara sunnah. Eueuh kaitan jeung baong jeung henteu. Ieu mah sunah. Ai akikah keur budak keur kolot. Salah deui wae. Contoh, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Mulk ayat 2. Diciptakan kehidupan dan kematian teh ujian bagi yang hidup. Kehidupan kelahiran hari akikah keur kolot keur budak. Keur kolot pahalana mah budak mah nyakit tuh melong. Mun urang konversi, mun urang aya nu maot lembur tetangga dimandian, dikafani, disolatkan, dikuburkan. Keur nu maot keur nu hirup pahalana. Nu maot mah teu dimandian ge mau protes. Ngan nu bau nu hirup, sing bener mikir teh. Nah, jadi eueuh kaitan akikah jeung teu akikah karena karakter budak jadi bau. Lain eta ieu mah perintah sunnah bab maulid. Nabi diutus nyontohana kitu. Keur nyolehkeun kolotna supaya budak bertauhid. Gitu. Paham ya? Tiran koneng gede, pikiran dan segala gede. Sok hiji deui. Tablah dia atuh berimang ya si Asmaul Husna ya. Halus kaosna euy. Berat sebelah tuh di kaler wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau bertanya Ustaz. Siap. Dari mana Mas? Dari Kerawang. Kerawang, oke. Luar biasa. Udah berapa lama di sini? Insyaallah udah 17 tahun. Udah berkeluarga. Kelihatan wajahnya laku. Siap Mas. Mau bertanya apa Mas? Ustaz. Nggak apa-apa. Suatu ketika saya ngobrol dengan teman-teman, ada teman yang satu mungkin dia lebih tahu daripada kami atau saya. Dia bertanya dan mengabarkan kepada saya bahwa ada imam selain saya tahunya imam itu cuma 4 madhab itu kan. Madhab Itu kan cuma 4. Ya. Terus dia bilang ada imam yang ke-12 kata dia. Saya kan nggak ngerti kan. Ada imam ke-12 nanti dia yang akan menyambung semuanya itu imam itu akan berujung pada imam 12 itu. Yang saya tanyakan siapa imam 12 itu dan risalah apa yang dia akan bawakan kepada dunia ini. Cuma gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuing atuh Mas teu nyaho Mas. Ngadengin ge kakarak ayeuna. Dari mana informasi itu? Oh, yang nggak jangan memang si temannya jangan. Di mana eta imam 12? Kata muncul deh imam 13 mah. Muncul deh imam 14. Mentak saya ngajawabna simpah teu nyaho. Da madhab mah ngan opat. Aya nu maksudna imam madhab imam naon ya? Mun imam salat leuwih loba. Aya imam bonyonya dan lain sebagainya. Yang Anda maksud itu imam naon ya? Itu seperti ya Imam Mahdi mungkin itu. Saya baru dengar imam 12 itu. Imam 12 tadi yang akan saya bertanya-tanya ke siapa sih akan tanya, makanya saya sepakat ini Ustaz ini yang akan saya tanya. Ya, saya jawab Mas. Dalam masalah hukum bertanya itu ke pelakunya, jangan ke yang nggak melakukan. Al-musbit yatlubu dalil. Bertanya sesuatu itu kepada si pelakunya. Dan nanya ke lain pelaku nama percuma. Soalnya istilahnya saya tanya itu dia malah lemas saya. Dengekeun. Si Mas eta wae nu moal beritana ku Mas kelemes. Saya mah daripada ku Mas kelemes mending kulimis. Saya mah urusan teu wawuh Rek 12, rek 13 dahar mah mayar. Sudah Mas, kalau Mas ragu ngalirkeun tinggalkeun. Nabi mah simpel, dak mayuribuka ilma la yuribuka. Datangi yang lebih pasti, tinggalkan yang geus ribuh Islam di Indonesia teh.
aya imam itu, imam ieu, aliran itu, aliran ieu. Saya muncul pira di, langsung merake kupluk kabeh di Bandung. Aya aliran anyar kuplukinya. Madhab EPI-nya. Alah. Setengenaheun deui we. Rasulullah sebenarnya madhab mah hiji dan opat ge ngindukna ka dieu. Saya baca kitab Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i, semua kembali kalau ada ucapan Rasul yang lebih benar, buang daripada apa yang sudah aku ucapkan, walaupun seperti benar. Karena mereka pun merujuknya ke ini, ke Rasulullah. Ke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah eta jadi entong riweuh ku madhab. Napikeun bab salat. Kaifa nusolli ya Rasulullah? Cek Rasulullah, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Lihatlah aku bagaimana kamu melihat aku salat. Sederhana. Pelajari kaifiat salat Nabi. Jadi para saya di Bandung nu hiji utek-utekan, nu hiji ngusap beungeut, nu utek-utekan nyerang nu ngusap beungeut. Mah bid'ah eta, ngesalat ngusap beungeut. Dan bid'ah mah lieur ningali curug sia utek-utekan. Tah eta Mas, loba kitu. Lieur, geus nya Mas nya. Geus ah. 12 engke biji deui. Aya deui pertanyaan Mas leuwih ekstrim. Ustaz, kunaon cenah Nabi Muhammad diturunkeun di Mekah? Surang teh mun diturunkeun di Cikadut. Mane nanyakeun deui engke. Geus takdir Allah we nya. Saya mah ngajawab simpel-simpel we. Ustaz, kunaon cenah soang sorana betarik? Ulah dijawab beheungna panjang, da jarapah ge beheungna panjang. Orai beheung sawak-awaknya. Tapi bangkong nu beheungan sorana ge tarik. Nya geus takdir Allah. Tah, ngan saumur jadi ustaz, kakarek ngadenge imam 12. Salat naon imamna 12? Tiga mengba. Geus engke deui Mas eta mah Mas. Mun bisa jelemana panggihkeun. Terus ruqyah. Harewaskeun kana ceulina la ilaha illallah. Mete ngalilieur. Leuwih ti 12 imam mah. Nya, nah lieur sepenting ngaji hahaha salat subuh kaberangan. Sok ngadoa meh Bali juara saya sekali semuanya sekali. Allahumma ya Allah nawwir qulubana cahayai hati setiap kami binuri dengan cahaya hidayatika petunjukmu kama sebagaimana nawartal ardo engkau cahayai bumi ini binuri dengan cahaya samsika mataharimu abadan selama-lamanya. Ya Allah, jadikan siapapun yang hadir di sini engkau lunasi hutang-hutangnya, engkau pertemukan jodoh-jodohnya, engkau hajikan dan umrohkan, engkau berikan rumah yang sakinah mawadah warahmah. Ya Allah, jadikan kota Bali yang sedang kami tinggali di sini menjadi kota hidayah, menjadi kota berhijrah, menjadi kota yang penuh rahmat dan barokah. Ya Allah, jadikan kami yang hadir malam ini menjadi bagian dari keagungan agamamu. Indahkan wajah kami, jadikan siapapun yang melihat kami jadi ingat kepadamu ya Allah. Ya Allah, makmurkan Masjid Al-Makmur ini dengan para pemakmur yang ikhlas, dengan para pemakmur yang soleh. Jadikan kami di sini satu, bersatu, bersaudara. Ya Allah, kuatkan silaturahmi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi barakatil ummul Qur'an al-Fatihah.
Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Kecil situ meuli kopea sakitu we ah. Hiji deui. Tomat putih, tomat euy. Hiji deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi ngaja ceramahna teu dipanjang-panjang, ame dionang deui.